Kunjung teh gagaro we ieu mah ieu. Mun urang mah mani tuh jeung muruluk yang ngebol ditu. Hey, getret deui. Duh, muruluk. Potret meureun loba. Dadada mangsa dayana. Aya pangesto kulah. Aya pangesto. Nuhun ari damang mah. Dupi salira kumaha damang. Cekrep beres. Bade angkat ka mana? Ka nagara Amarta. Dupi maksadna naon kulah? Tung dibeja-bejanya. Naon kita? Maling awewe. Kang saha eta? Kang Raja Uing. Oh kitu. Nya. Nya wilujeng sing hasil. Amin, mudah-mudahan. Beres. Urang ngadoa ti awit anu kangguan maksad pangarsana Bapak Haji Qodir cing kagentos anu merlipat gana karugelan tina hajatanana. Amin. Ti awit anu kangguan maksad. Amin. Panganten jalar istri. Amin. Nu nonton anu ditonton nu icalan kum tidi wiji-wiji nu aya dina YouTube sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ayo ah wilujeng. Kata pandang di polak di parapatan patepang nambe ayo gumelara di pewangan kanenge jadi pangkangan ulah nyen da kawanan ulah nyen kawanan sabab dewi di pangkangan sebenang di urang pamiri kamelan kawi. Hello everybody. Hello Nona. Ngenalkeun nami abdi. Saha teh ieu teh? Ayu Ting Ting. Aduh pengen cantik eta. Ayu Ting Ting ti mana ieu? Cici saat. Aduh. Paingan atuh. Okay everybody. Kumaha? I want to dance tradisional from Sundanese Jaipongan, okay? Okay. Okay please.